Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu liutammima masalihal amal. Hadratul Mukarram, pengatur waktu, penata acara nu kusyukuri lebih hormat. Ya lieur kula teh kudu malik ka mana atuh. Ya posisi panggungna ngalieureun gitu. Yang harapkan dia saeutik, yang harapkan dia loba ya ai putar-putar ai lieur. Wabil usus geus gandeng bahas ya kagok ai ngomong bilusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun bisa eta ulah ditilep banner kunaon dicetak atuh. Tengah tingali atuh pindah bae sia ka dieu. Nya menang nyetak eta bacaeun aing eta teh. Segenap para panitia penyelenggara tupan aing teu kadeuleu alamatna eta hi. Allah ya baik atau pun untuk dicetak itu dipasang. Buka lah kabeh dibaca lah aing. Ya panitia teh menang biaya ieu pira kudu dihargaan. Sok dibuka heula Kak. Nyaho temana naon, masjid naon, alamat naon. Tah kieu mah jelas aing gadeuleu tuh foto aing jabrik kitu. Sementara Bu, heula aing dibaca heula karunya. Coba belajarlah berbuat jasa untuk orang lain. Benar dah. Ia jasa panitia menangnya lain hiasan dinding lain, tapi secara tidak langsung panitia merenya tah asa bubarok ieu alamatna ieu ngaran masjidna teu kudu nanya ka aing usia we baca kitu cek panitia. Maka karunya ieu kudu dibaca heula nangieun panitia geus nyieun jasa maka dibayar jasana. Belajar jadi orang baik. Bagaimana orang baik? Pandai berbuat jasa untuk orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Benar gak? Si bisa nyieun jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Urang baca ulah. Peringatan Hari Besar Islam PHBI Maulid Nabi Muhammad SAW 1443 Hijriah 2021 Masehi. Maulid Nabi pemuda dan spirit perubahan. Tema simple tapi jero ieu maknana. Maulid Nabi pemuda dan spirit perubahan. Wow, mantul. Masjid Al-Marzuqiyah Kampung Parakan Panjang RT 03005 Desa Cadasari Kecamatan Cadasari Pandeglang. Qari Al-Ustad Dana Pandeglang Al-Ustad Fikri Al-Ustad Bongsang Mubalik aing guys tilep deui ayeuna mah heubay. Itu penting panitia bunga, cek panitia aing teu mubadir nyetak baligo, ternyata dihargai ku saasa bubarok. Kitu atuh. Belajar menghargai jasa orang lain. Betul. Mudah-mudahan dia pengorbanan panitia baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Anu geus infak sedekah ngabantu peringatan ieu Maulid, mudah-mudahan ekonomi usahana sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Jang bekal ibadah. Wabil khusus para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru orang sadana bisa minafahati di haflah mubarakah anu gusim kuring dipi hormat. Mudah-mudahan doakan para ulama para kiai sing diparanjangkeun umurna, sing ditambah-tambah sehat wal afiat, tambah-tambah barokah ilmuna,
tambah milik rezekina, tambah istrina. Hebat orang tuh, ngadukung nyandung orang tuh. Itu nini salah ngaprek amin terjadi kunaon itu ngagok ai atuh tina akan aminkeun atuh. Ieu lalaki setuju? Setuju. Ibu-ibu setuju? Pasti. Ganduan nu terakhir ulah baca. Nu penting doakeun para ulama, para kiai panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rezekina. Amin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri bersami kusim kuring dihormat hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Maulid Nabi diperingati ke orang setiap tahun itu dah tanda cinta dedeh orang ka Kangjeng Nabi. Bener? Lamun teu cinta ka Nabi moal kikieuan moal. Jujur panitia moal daek. Ya coba lampu nu kieu bisa dipareuman teu ka? Disko lain ieu teh. Ngagok pandangan aja, liur aja naleun aja. Bisa tadi pareman lampu ya. Maaf, ya forum ceramah ya mah forum pengajian, lain ajem-ajem. Das, tuh kan nyorot karena mata aing ya. Aya teh kontakna ya. Tolong diusahakeun lah. Lamun bray-brayan kieu kudu aya musik. Cing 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 cing. Ayah deh lampu gitu. Gas. Tuh baru. Jadi maliak jadi hampura. Sebab dia lampu karena mata gula. Mata kadia pak. Lamun teu cinta ka Nabi panitia moal kikian. Jangan naon capek pusing ngayakin kikian, tapi gara-gara cinta ka Nabi jadi pikir rasa capek jeung pusing. Bener? Bener sih? Gara-gara cinta. Ibu bapak moal ka dari lamun teu cinta ka Nabi. Da cek nafsu mending diimah ieu teh. Jujur bae. Memeh indit ka dieu perang heula dina hate antara nafsu jeung cinta. Cek nafsu rek ka mana? Cinta ngajawab muludan. Cek nafsu ulah hujan ngahalangan eta nafsu. Cinta ngajawab keun bae hujan oge aya payung. Nafsu ngahalangan deui sinetron rame mending cicing deui mah. Cinta ngajawab sinetron isukan aya deui tapi jeung muludan tahun hareup cantang tuh umur aing panggih jeung tahun hareup beumpeng aya umur keneh penting ieu tetap aing rek muludan. Hebat eta cinta. Bener? Nafsu ngahalangan deui ulah lapar mending cicing di imah lapar tinggal ke dapur. Cinta ngajawab keun bae lapar oge sabab aing ngadenge panitia ngejo anya pira kitu ngejo sih ah. Nafsu ngahalangan deui ulah muludan mending molor di imah tunduh. Cinta ngajawab keun bae tunduh oge bari muludan bari molor. Sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Mantak dalil eta dipapake bae ku si eta. Si eta tiap ngaji molor bae. Awas bisa nunggu sare ulah dihudangkeun keun bae. Kula mah resep lamun kula ceramah nu hadir kabeh sarare. Berarti kula balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah sare eta nu bahaya. Atuh panitia sare aing nyiaran berkat aing di mana euy. Awas ya, Haji Acang cicing tong sare sia. Jelas nu nganterkeun urang ka dieu ngariung gara-gara iman cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan cinta kita mendapatkan balasan syafaatul uzma di poe kiamat. Hayang menang syafaatna, hayang menang cinta Nabi, buktikan cintamu. Karena cinta bukan sekedar janji tapi cinta perlu bukti. Ya iyalah. So antarkan ke panitia dah supaya henteu lambat. Mangga ece sok ayo. Dieu. Cek anu ngahape dieu eta tah nu ngarekam dieu nu dimurid nyiaran beungeut aing kahalangan ku judul sia. Ya, bagus. Cinta ka Kangjeng. Lamun teh cinta moal ka dieu bener. Bener teh?
Mudah-mudahan cinta kita dibalas, amin. Amin. Karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Ya iya, bukan hanya sekadar I love you, tapi kudu aya bukti you love me. Hasilna ya pemilu baik. Sok ibu ka dia tak sok aya yang jadi tukang parkir ya. Gue pengen ceramah. Gas. Sok fokus. Gas kadede. Look at me. You and me lookan. Tuh, padahal Bo. Cinta orang sing dibalas ku Nabi. Sing menang syafaat Nabi. Naon geus dikorbankeun ku para panitia, ku urang kabeh tanaga ge milu berkorban, jauh-jauh datang ka dieu bari hujanan popoekan insyaallah. Sing jadi berkah kehidupan orang dunia jeung akhirat. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Asal orang jadi umat Islam, umat Kangjeng Nabi, jadi umat itu paling untung di hadapan Allah, jadi umat itu paling mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat-umat anu sejen. Alhamdulillah. Jadi orang itu umat Islam paling untung, paling mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat anu sejen. Nah buktina naon Asep? Orang jadi mulia dibandingkan dengan umat anu sejen. Apa orang mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat sejen? Orang mah aya salat 5 waktu. Umat nu sejen eueuh salat 5 waktu. Apa orang mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat nu sejen? Apa gara-gara aya haji umroh umat nu sejen eueuh haji umroh? Apa orang mulia di hadapan Allah gara-gara ayat puasa Ramadan umat nu sejen eueuh puasa Ramadan? Orang teliti ayeuna, lamun orang mulia di hadapan Allah diukur ku salat urang. Maaf, lain suudon ka Allah, lain goreng sangka ka Allah. Ngukur urang salat, kualitas salat urang khusus pribadi saya sepuh barok, salatna kualitasna can nyampe karena khusyuk, tumaninah ge can bisa. Bener? Urang dia ge khusyuk salatna, saking ku khusyuk nepi ka kampanye eta kunci. Atuh salatna ge khusyuk eta mah nyiaran kunci nu leungit. Boro-boro khusyuk, tumaninah ge can bisa. Takbir mereka berem-berem yang kadal khusyuk. Allah Akbar, hayang khusyuk. Bapak-bapak di masjid mereka mutar-mutar takbir. Bar mata bentak lain nelet tempat sujud, tapi macaan samping batur nu dihareup. BHS mahal banget. Eta keur salat mikiran harga samping. Nah, ai atlas bae Allahu Akbar. Tapi da bejana atlas ge mahal. Wadimor samiau. Mun malaikat tukang heureuy kita geus ditajong jelema nu salat kitu. Aisyah mapayana harga sampi panon kaganggu irung kaganggu keur salat tapi kabuyar katumaninahan urang keur salat gara-gara naon imah nu deket masjid waktuna salat ngagoreng lauk asin mulek hasupna asup ka masjid nu salat lohor keur lapar aduh yo goreng lamur pedak cocok najeng puteuy keur salat mapai puteuy panon kaganggu irung kaganggu ceuli kaganggu. Makanya maaf nu imah deket masjid waktuna salat tolong menghargai orang yang salat pareuman kabeh musik nu aya di imah. Naon sababna? Maaf nu keur ibadah can tumaninah ceulina peperian siaka masjid ente atau di masjid dihargaan bener kan? Sadaek-daek nyetel musik kadenge ka masjid atau nu sholat jadi ringrang eta ceulina eta goyang bae
Masya Allah cek malaikat di bor kuain siang celi kaganggu ibu-ibu maaf sholat isya ibu-ibu lain karena adan isya lain karena iklan. Ayo saya jujur ngaku sih ya lain karena adan isya karena iklan ku anak yang diselingan mah adan isya ngadenge aing ge isya mah panjang waktuna ya aing kira ramena ya si Andin kayak hari iklan tuh hari iklan dan habis sholat ke kamar anak langga gerok di tengah imah hareupeun TV mah iklan kebel indungna bari sholat ngadenge oh lillah nyantai atas sholat geus menang 3 rakaat anak nangaguak deui ma mulai Allahu akbar sami Allah menang Allah Assalamualaikum gua cuman pakai edan eta we budak ditindihan dina kursi remote dilebut dengan anakna takolkeun kana hulu anakna kabar dari pindahkeun ku anakna ka si Upin pindah sia panca ai salah ajur wiridan lapur hulu budak genjur pagawean sa tengah aku si Eba ya Allah jeli kaganggu aya deui salat kaganggu kunaon liang jumur pasti anu ngalaman di dieu keur salat berjamaah nahan hitut hayos ya kumaha gerakan jelema keur salat nahan hitut hayos ya ngagerebeg awak gede kasepnya ho pan aing ngalaman atuh budak ngora salat isya geus menang 3 rakaat imamna aki-aki lambat eta budak ngora diburi hayang hitut batalkeun hook sarokaat deui teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang geus empot-empotan ditahan bae eta gerebeg deui awak ambek-ambekan diburi eta goblok imam lambat-lambat deui aing teu kuat ieu hayang hitut atuh imam teh nyaho syarat hitut imam mah jojog bae di hareup eta nu nahni hitut gerebeg deui awak tapi jago eta budak nahni hitut kedepruk ruku ngilap juburna dasar ngabeledak dar sujud nongeng ngilap sieun ngabeletak jago eta kuat budak nani itu tapi ka diuk tahiyat gerebeg deui awakna dar imam di hareup assalam ai jeger nembak astagfirullah ngarusak salat saya hari sholat tadi awal ikut takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku hitut atuh tahan bae sakitu assalamualaikum heula Waalaikumsalam warahmatullah Waalaikumsalam warahmatullah teu kuat luncat ka buri deugeut bedung jeger tembak hese rek nyampe kana tumaninah ge candi paling ge haji pak haji bu haji nunggu umroh mungkin pernah ngerasakeun nikmatna eta salat di mana di Masjidil Haram Mekah bener teh aya nunggu umroh di dia aya loba ngarasakeun nikmatna eta salat nepi ka mewek di Mekah mah naon sababna neuleung Ka'bah aya di hareup biasana neuleung Ka'bah dina foto dina video eta aya hareupeun Ka'bah disaueutik haji nu umroh salat di Masjidil Haram bararewe ngadadak poho karena ongkos 30 juta neuleung Ka'bah sifat sombong nu aya dina hate eta jelema leungit ngadadak ketika neuleung Ka'bah aya hareupeun naon wajib disombongkeun hareupeun Ka'bah sementara orang di lembur jauh jeung Ka'bah hirup sombong wae bener teu loba nu sombong loba bisa sombong tina ilmu bisa asa aing pangnyaho ka batur nganggap enteng bener di papatan ku sahabat sahadapeun sok tara dek narima lah sia budak kamari sore kakak ye kakak hei kak sadar masing-masing punya kekurangan bener sok sanajan bijil ti sahandapeun kudu ditarima hargai betul gak nepi ka Mekah eta kasombongan ilmu leungit naon sababna ngarasa di Mekah urang jadi jelema bodoh
sabab loba nu leuwih pinter di Mekah. Harta bisa jadi sombong, bisa mung akur jeung tatangga nu sangsara sieun katempelan malarat. Hei, moal jadi jelema sugih lamun eueuh doana fakir miskin, benar teu? Karak boga senia hiji geus mung nanya ka tatangga. Padahal tatangga dage nyahoeun eta mobil 5 tahunan. Kadenge tina belokna. Eta rem meuni jejerita. Kredit cenah 5 tahunan. Ulah sok nyampe ke Mekah eueuh nanaonan mobil urang. Naon sababna? Mobil harga miliaran ratusan juta di Mekah di Madinah jadi taksi eueuh hargaan. Naon deui nu disombongkeun? Maaf, geus neuleung Ka'bah hareupeun. Leungit kasombongan biasana bijil tina jabatan. Asaing pangluhurna jabatan mung wawuh jeung nu dihandap. Teu sadar moal bisa naik ka luhur lamun teu dianteurkeun ku nu handap. Bener teu? Bener teu? Bakal sadar lamun keur cicing di luhur sing inget ka nu dihandap. Nama sababna nu dihandap eungap. Sudah ngeres pikiran aja. Oh emang yang salah ngomong. Keur di luhur kudu inget kan nu dihandap. Sabab nu dihandap ya kan teh salah. Nu meunang milih urang cicing di luhur make dasi panjang-panjang. Tiap tahun ngadukan duit sidang. Ketika ekonomi ajur-ajuran, BBM naik, harga nararaek, nu di luhur menang milih urang, tengah pun da gajihna gede, bener? Tapi ketika ekonomi ancur-ancuran, maaf, nu ngarasakeun eungap rakyat nu dihandap. Kadinya maksudna lain hahahi, ngeres deui wae pikiran. Mata keur cicing di luhur, sing ingat kan nu dihandap, sabab nu dihandap jabatan geus nepi ka Mekah eueuh nanaonan. Benar? Naon deui disombongkeun? Kakasepan asaing panggantengna mung akur jeung babaturan, hei ceng ulin sia ka Mekah jadi goreng sia di Mekah. Dapat Saudi jara rangkung gara ranteng kararasep loba pingkang ti tatarajo. Sabab neuleuh gantengna orang Saudi, gantengna orang Libanon, bodas, Mancung, Mesir, Turki gara ranteng. Tak aing lamun tiap umroh sok teu pede eta leumpang di hotel. Lamun jalan-jalan hareupeun hotel teu pede leumpang. Hareupeun Saudi jangkung aing pede. Belah dia Mesir Mancung aing pesek. Belah dia Turki bodas aing geuneuh. Mundur bae ka buri. Nu ganteng sia teh heula bae. Aing diburi sorangan. Bari syukuran bae, ya Allah nuhun sakieu bisa ka dieu deui, ieu nikmat sakieu gedena. Aing geus disyukuri, hate dihibur ku Allah. Burudul tiburi datang rombongan Afrika Negro. Aing ngahiji di dinya. Jadi aing nu juara di dinya. So, arek sombong naon deui? Geulis. Aing disombongkeun asa paling cantik mung akur jeung babaturan. Hei neng Nopi dengekeun. Nopi Ria Nunung Ita Tuti Mimin En Uun dengekeun. Febri dengekeun. Oktaviani dengekeun. Kagelisan urang eueuh nanaonan nepi ka Mekah jadi goreng. Loba nu leuwih cantik. Kau ningali bikang Libanon bodas perasaan bening ti korona beuheungna. Lamun neuleuh orang Libanon nginum cai jam-jam perasaan kadeuleuh eta cai jam-jam nyurulukna doang kaca bening bening Libanon loba aki-aki ti tatarajo aing teu eureun-eureun jubur aing diciwitan ku pamajikan mata no asling nyewitan bae molotot bae. Oh, atau aing beureum nu geulis katabrak wae. Coba majikan tabrak jubur onta. Astagfirullah. Aing kita nyandak jubur onta. Oh, berarti pamajikan cemburu eta. Cemburu berarti tandanya cinta. Ya iyalah. Ari teh cinta kumaha pamajikan? Aing setorna gede bae. Mantap bapak-bapak lamun hoyong boga pamajikan cinta sayang terus kumaha doa duit siap teu ai
bungkang di mana-mana. Tuh di imah, tuh di pengajian nasirahna dengan duit be duit. Coba sekali-kali doa. Kumaha do? Lamun leungeun kieu doa, aya duit mah kieu. Teu gaul sia. Kumaha do? Oh, kudu latihan yo. Doa butuh duit. Ya iyalah, jujur kita manusia biasa, betul nggak? Dunia nggak jauh dari materi, kita butuh dengan materi. Lamun teu make duit, maaf, moal terjadi ya cara syariat, benar? Ibu mau bisa nutupan aurat tuh diwajibkan ku Allah, lamun teu boga duit. Maksudnya naon? Pada teh kerudung busana muslimah, lain menang nyeun sorangan, menang meuli nu nyieuna batul, meuli na make duit. Benar tak? Makanya ku Nabi dititah, talabul halal faridatun ba'da faridah. Dengan duit nu halal wajib hukumna, jang migawe wajib. Jang ibadah. Dianjurkan ku Nabi. Awan serba gratis sayeuna. Antun ya bintuit. Wa ma bintuit sakit. Antun ya bintuit gesit. Tapi kan ngahejeun di WC umum mayar. Sabaraha? Sepakat ke ayeuna harga modal sadunia 2.000. Atau pernah aing teu mayar diudak-udak kudu jaga WC. Haji pelit, astagfirullah, aing teu pernah digitukeun. Naon Kak, bayar Ci. Main indit bae. Oh, pan teh nyoe sia di dinya. Sabaraha? 2.000 Ji, tah 5.000. Buru kembalian. Oh receh Ci, aing ngising deui ka jero. Daripada lapun duit aing. 2.000 deui. Nyesa 1.000. Lumayan 1.000. Eueuh receh Ji, kana hitutkeun pret. Hitut 1.000. Ampun. Butuh do. Astagfirullah. Tong munafik si Asep, sia ge jelema da butuh duit. Ya iyalah, kula jujur ngaku butuh duit. Makanya lihat jauh-jauh di Karawang ka dieu daripada cicing di imah ieu hulu mikiran loba hulang hutang. Kalau kayak panggil geus mitnah ka aing loba hutang. Nyaho ti mana aing loba hutang meunah bae. Hulang. Mending indit ka dieu, sugan di dieu mah meunang doa. Astagfirullahaladzim. Engke bubar muludan, ibu bapak balik mawa ilmu, kula balik mawa amal. Daunan doa-doana si jabah, duitna dilancarkeun jang bakal ibadah. Tadinya ada butuh orang materi, jangan ngajalankeun ibadah. Leungit kasombongan orang didinya. Makanya mudah-mudahan diwujudkan channel relasi singgaran relasi amin. Sing bisa ziarah ke Mekah, sing bisa ziarah ke Rasulullah. Ulah dinasibkan muludan baik, muludan terus tiap tahun mau leungit-leungit. Tapi hayang nasib orang ku Allah dinasibkan, hayang pernah ngerasakan nikmat maca sholawat di payunan makom Kangjeng Nabi Muhammad. Sini kabulnya, ulah putus asa. Tega belum duit Asep, maaf, ulah putus asa. Neboga Mekah Madinah Allah lain jelema sugih. Buktina loba jelema sugih teu nasib. Imahna gedong, sawahna luas di mana-mana, usahana maju, mobilna mewah, diajak ke Mekah engke bae, paeh ngajemput manten. Eueuh nas. Tapi teh saeutik jelema lieur eueuh ragap daya dahar isuk de sore sangsara dipandang ku jalma, tapi lamun geus datang nasib ti Allah eueuh nu bisa ngahalangan. Loba terjadi, alhamdulillah bisa haji bisa umroh. Allah anu boga Mekah Madinah. Badak memeh daftar ka yayasan haji, daftar heula ka Allah teh heula. Iraha daftarna tiap beres salat. Allah seneng dipentaan ku urang. Allah can pernah bosan dipenta ku urang. Nganu tibalik kurang nu sok bosan mental. Wirid mah wirid numpuk amalan-amalan tiap kiai didatangan. Dibarat sama tilong ieu. Teu wiridan ngagoler di natas. Miara wirid. Anu nyelap wae aya na dompet eta wiridan. Dibaca mah tilong, dibuka tilong, ayeuna leungit hurufna ge. Giliran butuh rek dibaca salah maca, da hurufna leungit. Kuduna mah rojak tanah, mah rojak calana.
celana siarojo menta ka Gusti koma mentana tengah penting bari ceurik bejana lamun barang penta bari ceurik seperti ijabah ngan eta nu hese teh ceurikna bener Bu hayang bisa ceurik keur ngadoa hayang tengah penting hayang budangkeun budak ceng udang aing rek ngadoa teu bisa ceurik cek sia Mubarok lamun ngadoa ceurik seperti ijabah aing teu bisa ceurik terus kumaha tuh mah tunduh mah buka panto mana panto kamar baju aing rek nyelapkeun indung suku aing kana panto kayak mau nyelap bantingkeun pantona ceng siap mah siap mah siap gublu astagfirullah cek malaikat aing wal kejebak siap mewek lain inget karena dosa tapi cokor baru eta cirina urang teu ashab lamun aya penyakit dina hate susah karena ceurik inget karena dosa mata kita runtah hate geura piceunan di ayeuna supaya doa diijabah ya Allah Bu Pak mudah-mudahan cinta kita dibalas amin ya Allah ya Rabbah hayang menang syafaat Kang jeung Nabi Muhammad lamun lain gara-gara sholat orang mulia di hadapan Allah mungkin gara-gara ibadah haji umroh maaf jauh keneh kualitas haji umroh orang balik di Mekah karak menang kopiah bodas ngerasakeun ceurik sholat di Mekah we peda hareupeun Ka'bah nah ai balik ka lembur kagayam eta haji balik di Mekah sholat di lembur na teu ceurik deui ai di Mekah nepi ka rame-rame aya hareupeun Ka'bah pernah aing di haram gigireun ka jamaah mewek bae teh aing irah jelema babacaanna eureun mewek na teh amin amin oh bersambung eta mewek ceurik di Mekah salat balik ka kampungna eta haji salat henteu ceurik deui pertanyaannya kemana air matamu Ji terus beak di Mekah baca sholawat jarah ka makom Nabi asup ti babus salam Masjid Nabawi ka Raudhah di Raudhah aya 3 makam Kangjeng Nabi Abu Bakar Siddiq Umar bin Khattab karek ngalengkah babus salam ngucapkeun kalimat assalamu alayka ya Rasulullah teka bendung cai mata banjir bijil tina mata izin ku Rasulullah balik di Mekah di Madinah eta haji di lemburna maca sholawat henteu ceurik deui kemana air matamu Ji beak di Madinah jauh kualitas haji umroh ulang can ayeuna naonan lamun lain haji umroh mungkin gara-gara puasa Ramadan maaf kualitas puasa Ramadan urang ge can ayeuna naonan ngan ukur nahan lapar haus wungkul urang puasa mata teu milu puasa bener teh kadang-kadang leungit ganjaran puasa gara-gara mata neuleuh TV wae keur puasa atuh teu naon aset dan TV bulan Ramadan pengajian ceramah tapi iklanna ngaruksak mata gift merawat kecantikan kulit Anda berpuasa neuleuh dada hand body iklan Rexona kerpuasa neuleuh orang iklan close up ini pacium-cium tapi nyara rambut close up yang huntuna dideleukeun Rexona yang kelekna dideleukeun hand body yang bitisna dideleukeun hiji lu teu nyambung iklan teh softtek kunaon teu dideleukeun softtek we ajol-ajolan emang aing budak paun tapi ka ayeuna aing can ngarti eta iklan
maksudnya jangan naon aing teu nyaho eta puasa nahan lapar haus wungkul mata teu milu buah bibir teu milu puas ngabuburit lain tadarus lain maca Quran lain ngagosip bae ngagogoreng batur leungit ganjaran benar lamun lain gara-gara salat lain haji umroh lain puasa Ramadan urang mulia di hadapan Allah gara-gara naon jawaban ngan ukur hiji gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi Muhammad. Lamun teu aya cintana Nabi urang rek ngarepkeun naon rek ngandelkeun naon urang salat urang jauh keneh kualitasna sok sanajan kitu kabodohan urang dina salat kasalahan urang dina salat sing dihampura ku Allah amin ngandalkeun ibadah haji urang maaf mudah-mudahan bae henteu suudon ka Allah urangna mikirkeun sadar diri tahu diri kualitas haji umroh urang jauh kene ngan mudah-mudahan kakurangan kahilafan sing dihampura ku Allah jadi aya deui nu ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya orang mulia di hadapan Allah gara-gara aya syafaat tina 124.000 nabi nu diberi hak ku Allah pikeun mere syafaat pertolongan ka umatna cuma satu yaitu Nabi Muhammad. Ta eta nu ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah nu ngajadikeun urang untung di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat-umat nu sejer sabab urang umat Islam aya syafaat menang cintana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi tidak kayak di poe mahsyar jalma dikumpulkeun di poe mahsyar batas matahari karena hulu urang ke 7 tumbak kebayangkeun panas anu jutaan kilometer ke panon poe geus karasa panasna komong ke 7 tumbak matak loba jelema anu karelep ku naon ku kisang ku keringat-keringat aku mah amal-amalan karak dirinya harimu jelema lalu 4 kali itu kadieu nyiaran pertolongan nyiaran syafaat bring sakabe jalma datang ka Nabi Adam cek Nabi Adam aya naon ka dari cek jalma-jalma kaula rek minta syafaat Nabi Adam kumaha cek Nabi Adam maaf kaula teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaula izin ku Allah izin ku naon kaula pernah nyieun kasalahan sehingga kaula diturunkan di surga ke dunia dipisahkan jeung istri kaula Siti Hawa diturunkan di Jeddah kaula diturunkan di Buds aya nama India tempat turun Nabi Adam sujud ke Allah ceurik balilihan bari teureun maca doa istighfar Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin sujud bari nangis hayang dihampura ku Allah sabaraha tahun sujud na Nabi Adam bari nangis 100 tahun sujud na Nabi Adam urang boro-boro sujud 100 tahun umur mal nyampe rarasaan urang makarak dibawa ku imam sujud 1 menit geus pegel hulu kadang-kadang imam dihareup sujud kene urang mah diburi geus cengkat hulu aing deuleu ka hareup imam sujud kene nyusul deui sujud deui pada tengah bingungkeun malaikat aya kitu cek malaikat aing kumaha nilainya ieu jelema sujud di tengah rakaat 3 kali sujud sahwi ge lain ieu untung malaikat teh lo keureuy mun harus dirojok jubur jelema kitu eueuh kabetah urang mah sujud jujur tadi oge can bisa khusyuk tumanina ge can bisa komo taraweh eueuh pisan khusyukna taraweh teuing di mana-mana kecuali di Masjidil Haram Nabawi beunang aya di urang di dieu cepet apa lambat taraweh teu taraweh di imaman ku aki-aki teu laku Bismillahirrahmanirrahim taraweh budak ngora diburi geus gogorowokan dolin bah dolin ngora-ngora dolin hese kelarna eta Fatihah teu laku eta imam lambat geus digotong ku budak ngora selapkeun da bedug cek aki-aki goblok aya diperkosa ieu malam kedua diganti imam tarawehna usaha Ustaz Valentino Rossi tukang balap
Temikirkan makhraj tajwid, nu penting alhamdulillah cepat nyampe ka markas Amir. Bilal nasarua nama panas tuh. Gegerebegan teu pararugu. Sallallahu alaihi Muhammad. Muhammad. Cek malaikat yang ngepumbang satapa sholawat. Batur sallu alaihi. Atuh imam asa dirojok jumur aja gitu. Oh guru imam nangtung. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cek malaikat ya darah tinggi kabeh utara. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun antum ta'budun wa la antum ta'budun ma a'bud wa la ana 'abdun ma abadtum wa antum 'abdun ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami Allah. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ini aki-aki ngos-ngosan udah imam edan eta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah. Sami Allah. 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 At-tahiyyah. Modal sih. Capek. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Laku eta imam. Ngan resikona beres taraweh 15 nini aki-aki ala rutah. Aki-aki nu 5 nilep huluna. Gara-gara tina ruku udang imam sujud mereka nyungsep balik taraweh digarotong eta. Ditanya di jalan, "Bah, kunaon balik taraweh digotong?" "Mabok taraweh." "Kok taraweh mabok, Bah?" "Ya iyalah, imamnya dioplos." Ciga tuh balik muludan teh kirang bara salat jadi khusyuk. Atuh tumanina beunangkeun aya ketenangan dina ibadah. Nabi Adam sujud 100 tahun. Masya Allah. Lila-lila Nabi Adam penasaran sujud salila-lila tapi can dijawab ku Allah. Akhirnya Nabi Adam hudang tina sujudna. Lai secara bentak neleun ka luhur, ternyata aya kalimat begitu indah bercahaya dibaca ku Nabi Adam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah ya Rabbi, saha eta Muhammad? Allah ngajawab, ya Adam ismun min asma'i auladik. Adam, eta Muhammad ngaran calon putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, ya mulia banget can digelar ka dunia karena geus terkenal. Inilah manusia yang paling aku cintai, kata Allah. Maka Allah menyuruh Nabi Adam, ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, minta ka kaula cek Allah. Kalawan hakna Muhammad, maka aku kaula dihampura anjeun. Sabab lamun kaula teh nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Inilah asal muasal ayana perintah tawassul. Jadi Allah nu nitah tawassul, Nabi Adam nu panggeulana tawassul. Kumaha cek Nabi Adam, ya Rabbi inni atawassalu bihadzal walad antaghfira li hadzal walid. Ya Allah, abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu ngaranna Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Allah nerima tobat Nabi Adam, sanggeus Nabi Adam tawassul nyebut-nyebut ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Adam mengakui kaulah teu bisa nyafaatan ka araranjeun sabab kaulah izin ku Allah pernah nyieun kasalahan. Mending datang ka Nabi Nuh bring sakabe jalma datangna ka Nabi Nuh. Cek Nabi Nuh aya naon ka dieu rek minta syafaat Nabi Nuh. Kumaha cek Nabi Nuh, maaf kaulah teu bisa nyafaatan anjeun. Nah sabab kaulah izin ku Allah. Izin ku naon? Cek Nabi Nuh, kaulah diberi umur panjang ku Allah ratusan tahun, tapi teu bisa mawa loba umat Islam. Ngan ukur saeutik kaulah mawa umat. Bahkan kaulah izin ku Allah, anak kaulah teu ka Islam.
mending datangan Nabi Ibrahim ngabring kabeh jalma kana Nabi Ibrahim. Cek Nabi Ibrahim aya naon ka dieu ek minta syafaat Nabi Ibrahim. Kumaha cek Nabi Ibrahim, hampura kaula teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Sabab kaula pernah nyieun kasalahan. Kasalahan naon? Pernah ngabohong. Bapak Nabi Ibrahim tukang nyienan patung sesembahan. Maka penting-penting Nabi Ibrahim ka gudang patung nu leutik diajur-ajurkeun ku Nabi Ibrahim nu disesakeun hiji patung nu panggedena. Bari kampak bekas ngabekukan ngajur-ngajurkeun patung eta kampakna ku Nabi Ibrahim digantungkeun dina patung nu panggedena. Isukna bapana nanya, saha nu ngajurkeun ieu pangeran kaula? Patung ieu. Cek Nabi Ibrahim, "Pak, nu ngajurkeun patung ieu tah patung panggedena. Kampakna dina leuheuna aya." Ngabohong Nabi Ibrahim. Makana cek Nabi Ibrahim, kaula izin ku Allah sabab pernah ngabohong. Tuh, datangan Nabi Musa ngabring jalma kabeh ka Nabi Musa. Cek Nabi Musa aya naon ka dieu rek minta syafaat. Cek Nabi Musa, hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun. Nah, sabab kaula pernah nyieun dosa, boga kasalahan. Dosa naon? Seumur hidup kaula pernah ngabunuh, kaula pernah maehan. Ngabunuh saha? Utusan Fir'aun ngaranna si Kipti dibunuh ku Nabi Musa. Tuh datangan Nabi Isa ngabring kabeh jalma ka Nabi Isa. Cek Nabi Isa aya naon ka dieu? Kaula rek minta syafaat. Cek Nabi Isa, hampura kaula teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Ku ayana kaula di dunya loba jalma-jalma sesat nganggap ka kaula sebagai anak Allah. Kaula izin ku Allah. Terus cek Nabi Isa, tuh datangan jalma nu keur sujud. Aya hamba Allah nu keur sujud. Saha eta Nabi Isa? Eta hiji-hijina jalma anu suci, anu mulia, can pernah nyieun dosa. Saha? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh ngabring kabeh jalma-jalma ka hareupeun Nabi Muhammad. Saha nu ngabring? Anu bisa ngarep, anu bisa nyaketan ngadeuketan Nabi Muhammad adalah umat Islam urang ieu. Alhamdulillah. Maka Nabi digugahkeun ku Allah, ya Muhammad, irfa ra'sak isfa. Muhammad, hudang angkat wajah anjeun, tulungan umat anjeun. Rasul nyarios, ya Rabbi, izinan kaula pikeun nyafaatan umat kaula. Gugah Rasulullah, ummati ngabring kabeh kapayunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara umat anu teu iman teu bisa ngadeukeun kahijab kahalangan kunaon ku akidah gara-gara keur di dunyana teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Untung urang gara-gara cinta iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sahabat pernah nanya keur hirupna Rasulullah babarengan, cek sahabat, Gusti anu bakal menang syafaat anjeun ti golongan umat anjeun anu terakhir saha nu pangheulana datang ka anjeun menang syafaat? Rasul ngajawab, ti golongan umat kami anu bakal menang syafaat pangheulana hiji qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani. Hiji kaum nu bakal datang terakhir sanggeus kaula teh aya. Eta jalma-jalma can pernah ningali kaula. Eta jalma-jalma can pernah ngadenge suara kaula. Eta jalma-jalma can pernah panggih jeung kaula. Tapi maranehanana iman cinta ngagungkeun ka kaula. Urang anu sok muludan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Can pernah ningali wajah Rasul, bener kan? Can pernah ngadenge suara Rasul, can pernah panggil jeung Rasul, tapi orang cinta iman ayeuna ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pegelai suku. Sing dicirian urang anu panghareupna engga amin. Hei, hayang teu? Naon? Aya di payeuneun Kangjeng
Nabi sadai Asep sa Rasulullah Abu Bakar Siddiq ke para sahabat anu bakal menang syafaat kaulah di golongan umat kaulah nu kadua birrul walidain jalma anu sok ngamuliakeun indung bapa euy ayeuna keur usimna ya di zaman era goblogisasi aja lain era globalisasi era goblogisasi di zaman era penggoblogan masa kini loba budak gara roblog ka indung bapa loba kolot nyari hate ku anak bener teh akhlak geus jara rauh budi pekerti geus leungit sopan santun geus teu aya bener geus loba kolot nyari hate ku anak zaman ayeuna bener baheula rek kaliwatan indung bapa dodongkoan budak pupuntenan maaf diungna geser kula rek ngaliwat bisi kadupak ku kula budak ayeuna kitu teh ngaliwatan urang geus leungit eta akhlak indung jajalanan main seren ben bekan nyungsep ini bapak ngagoler di tengah imah di langkahan saya wajib ngeluncat ngalengkah kagok nincak beung bapak ningek anak juri juga nih geus nincak beung bapana lain meta hampura molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung eta sumut aya nyatu jeung teri bijil jadi bokap datang indungna ih nyokap datang makolotna nyokep terjol akina oh nyakop ini tak bahasa juri di mana loba kolot nyari hate kuat baheula ditahanak no nyai ka dieu pangbalikeun cabe tomat ka warung gerakeun nya marek nyambel teu loba tatanya budak baheula mah indit ka warung nurun budak lalaki ceng ka dieu pambalikeun bako jeung pahpirna abah rek ngaroko bako jeung pahpir bah indit budak ka warung sok nita budak ayeuna mantak nyeri hate ceng belikeun rokoknya gerakeun ka warung Samsu malah molotot ka bapana beuring gerung-gerung motor ka warung Samsu gerakeun molotot jauh timbah ka warungna mitang disajen bae urang rek ulin ka Marimping jeung barudak make motor barudak geus tungguan di jalan sorry bah bapana molotot jeung bapana nyaho kieu mah dicekek ti orok wae loba kolot nyeri hate kuan bener teh eta matak mah para santri santriyin santriat anjeun ngarora keneh coba-coba berharap yang panggil jeung Nabi tapi lamun keur ngorakeun ada bakal nyerikeun hate indung bapa eueuh nanaonan ilmu pasantren anjeun moal manfaat gara-gara nganyerikeun hate indung sakumaha beunghana nu jadi anak kumpulkeun harta anak masa dunia buat mayar jasa indung bapa moal kabayang jujur bener teh indung bapa mengorbankan nyawa makanya paribasa kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa itu aya batasan anak ulah harta tenaga pikiran nyawa dikorbankan ku indung bapa demi anak tapi dibalik kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan mah aya buntuna mun anak rek barang bere ka indung bapa mikirna 7 kuriling sieun loba teh sieun gede teh hayo sia aya nu pernah kitu ka kolot aya ngaku di dieu geus balik ka imah pelit teh sia ka kolot bener-bener bahkan cek orang Sunda baheula bapak ngabelan anak nepi ka notok-notogeun hulu emak ngabelan anak nepi ka beak dengkak pandengar teh eta bahasa kitu bapak ngabelan anak notogeun hulu emak ngabelan anak beak dengkak si horeng bapak ngabelan anak notogeun hulu dijieun suku dijieun hulu rela maco di sawah batur kulin yang duit sampai perak-perakeun rela kapanasan ku panon poe demi jajan nu jadi anak bener mak ngabelan anak beak dengkak atuh heueuh da teu ngadengkak moal bijil eta orok can pernah aya bidan nitah kanu ngajuru nyai rapetkeun bae sukuna atuh orok lieur di jero beuteung demo eta orok bidan aing lewat mana beak dengkak kumpulkeun harta anak rasa dunia buat mayar jasa indung bapa moal kabaya kamu kan jadi indung bau maaf ku maulid Nabi maaf ibu nu diangkat derajat
sanjan maulid Nabi, can aya lahir Nabi, can diutus Nabi, awewe hargaan di zaman jahiliyah. Setiap ibu-ibu ngalahirkan di parisa orok Nabi kang apa lalaki bikang dikubur hirup-hirup, dianggap na awewe manfaat. Tapi ketika Rasul lahir maulid diutus Rasulullah, maka awewe diangkat derajatnya menjadi 3 tingkat di atas bapak-bapak. Woi lalaki dengekeun ulah coba-coba ngahina ka pamajikan. Tenang Bu, tenang, dibelaan ku tenang. Sabab ibu boga pangkat derajat 3 tingkat di atas bapak-bapak. Ulah coba-coba nyemelekeun ka pamajikan. Sakumaha beunghar salakina moal mampu mayar jasa ka pamajikan. Bener teh? Bener teh? Mantap kula tiba heula resep ka lalaki. Atuh heueuh. Atuh kula resep ka lalaki bahaya kula. Sebel deh. Boga jasa pamajikan teu bisa dibayar ku salaki. Boga jasa ibu teu bisa dibayar ku sampai diangkat 3 tingkat ku Rasulullah derajatna ibu wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi anaknya 20 hay bulak-balik lagu di sini menyusui mengasuh lalu membesarkan putra putrimu ibu. Ayeuna lagu aya baheula malin qasidah lain zaman kula leutik sok lalajo baheula nu maena ibu-ibu alatna geuleuh baru leutik naon baheula mah kitimpring variasi baheula mah kitu enak kolnya pak brum pak timimiti nu pika anggus lagu teh jauh tiadana yadana dan pak nyanyi teh ceeba ceija deket cerekna bieu tong dikabareuh kokonna deket cerekna beusi beres yadana hamawi gini hamawi ya mis baheula kadang keneh eta lagu baheula ya Allah ya Rabbana leungit ketimpling datang rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik mulai modern trak tung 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 hidup poe aing latihan eta mereka muncrat aing nakol leungit rebana kasidah datang cerawis oh mak gede geus kolot mak rawis alatna laleutik baruleun eta santri lamun latihan bari sadaek-daek nakol mereka denge kemana-mana opak ada yang teh opak geblong opak emping cucur kadang gas adik deui ibu boga jasa teu bisa dibayar ke anak awewe boga jasa teu bisa dibayar ku salak naon jasa pemajikan teu bisa dibayar ku salaki jasa induk teu bisa dibayar ku anak maaf ibu jenjang menuju kehamilan maaf ibu sok rutin sabulan sakali micenan getih kotor bener naon ngaranna head bahasa agama bahasa nasional naon men
Bahasa Sunda naon? Kotoran. Bahasa Jawa naon? Brewok kutah getih gitu. Brewok kutah getih. Si botak jadi merana. Lamun ibu kirhen cenah bejana lamun aya nu men awewe sok nyari awak bener. Salaki ngarasakeun teh? Yang terima bersih masih eta. Cek ibu atuh Allah teh adil nu men awewe justru adil. Ketika ibu head, ketika ibu men aya ibadah mah toh diliburkeun. Allahu akbar, Allahu akbar. Lohor adan molor bae. Bablas nepi ka magrib. Cek salakina dosa sia teh salat. Sorry ka. Men. Ramadan berang-berang di kamar nyatu bae. Cek salakina dosa sia teu puasa. Sorry ka. Men. Teu percaya deule. Tak lamun boga salah kita lok salat, telok puasa, gara-gara pamalikan softtek. Atau di mana lalaki masangna gampang wawalkeun kana sumutna. Sia telok salat hakan softtek aing. Mens. Yang kedua, jasa ibu itu bisa dibayar naon hamil. Kau mau sekedap 7, 8, 8 bulan beuteung gede doang morgram ben bae ka mana-mana. Molor kita jojong bener bu. Salaki mah keret gigireun ibu mah guling gasaha. Yang ngigir asa keplok da beuteung gede. Dipegel. Nang kuban pansieun mejret. Nang karak bae curiga. Si bapana naik deui. Naik ke puncak gunung. Kena di gunung ada kawah Chandra di muka. Serba salah ibu-ibu mah bener bu. Naon deui jasa teu bisa dibayar itu salaki? Ngalahir nyawa taruhanana bener bu. Makanya yang peneliti dunia, manusia yang paling berani di dunia cuma satu. Siapa? Ibu-ibu. Kok ibu-ibu paling berani? Non buktina sabab ibu-ibu wani yang hareupan paeh. Dengan cara apa? Melahirkan setiap ibu melahirkan seorang anak, maka taruhanana ngalepaskeun nyawa ratusan ribu urat saraf kecil putus. Nyawa taruhanana. Disebut pemberani ibu-ibu, pemberani. Buktina naon? Eueuh nu kapok. Anak nu kahiji karak ngorondang, indungna geus utah deui. Cenah nyeri ngajeru, bener teu? Lalaki ngarasakeun teu? Tarima beres eta mah. Ibu mah di kamar jeung bidan ngahejeunkeun orok. Salakina mah di luar jalan-jalan ngenyotan jinggo, bari wiridan lalaki bikang, lalaki bikang, lalaki bikang. Ibu mah di kamar. Bener tong nyengir sia ceng. Indung sia baheula kitu. Ngehejeunkeun sia. Nyawa taruhanana bener. Cek bidan sia salakina nya bu bidan. Teu tanpa majikan sia geus teu boga tanaga geus leuleus. Karak nyamperkeun nyai, sabar nyai. Leuleus ka nyeri. Hejeun kan eta hulu budak geus tongtot ayo. Ayo. Tanaga kak. Jeung kakak bareng ame tanaga baru ayo. Ayo 1 2 3 bareng. Ayo. Kan salaki nanti heula ngajuru. Sampai kabidan kaget ya orok bau naon. Orok kate koneng. Ih amit-amit. Modal salaki. Berat tanggung jawab berat. Mana deui jasa ibu teh bisa dibayar ku anak. Bu. ASI air susu 2 tahun ibu disadap bener. Baheula mah 2 tahun budak 4 tahun masih nyusuan baheula mah. Bener teu? Ayeuna geus eueuh nu musuhan budak. Karak sami ngobijil geus dibikeun ka sapi budak ayeuna mah. Batak teh nuhun ka indung. Doang sapi we budak. Gede seutik ceng ka dieu. Loba anak sapi. Tuh hebat ibu-ibu. Makanya pantas 3 tingkat diangkat derajatnya. Jeung ibu-ibu punya kelebihan-kelebihan yang tidak dimiliki oleh bapak.
Naon di antara anak ibu, hiji kelebihan anak ibu, ibu itu paling berani menaruhkan nyawa, melepas nyawa demi anak, benar. Yang kedua, ibu-ibu berani naon, berani ngahutang. Mantak tong aneh unggal pelo manung abring ka imah lagi. Tong aneh lamun ibu-ibu lempang lalaunan, sabab tiung nepi ka sendal can lunas kabeh. Nu katilu, ibu berani naon, berani ngahirupan nu pae. Sakti ibu-ibu mah bisa ngahirup ke nu pae. Mantap kula teu wani ngalawan. Sakti pamajikan aing bisa ngahirupan nu pae. Ngahurungkeun kompor kemana wae samikul. Mana deh kelebihan ibu, mampu melihat dengan tembus pandang, tajam penglihatan. Entah aing sieun ku pamajikan aing sakti, bisa tembus pandang. Di mana bae aing nunda duit, kanyah wandai. Berarti eta ibu-ibu ahli mencari uang, alias ahli koko Robert. Ayo besok gagaradah karena dompet salah ya. Sia mitnah. Nyapunya. Nu ngaku. Ayo, sana bisa bayar, mau bisa bayar jasa Pak Maji, mau bisa bayar anak kanu jadiin. Sebab jasana begitu besar. Makanya pantas Nabi ngancam mau mere syafaah ka umatna, sok sanajan rajin sholat, rajin puasa, haji umroh tiap tahun, tapi di akhirat moal menang syafaah gara-gara keur di dunyana rajin nganyerikeun hate indung bapak. Tak spesial jalma anu sok nyenangkeun indung bapak, ngamuliakeun indung bapak, bakal menang syafaah Kangjeng Nabi Muhammad. Sadai cenah bakal menang syafaah rombongan umat Islam, umat akhir zaman. Saur Nabi, umat kaula adu teureun-eureun ngabasihan bibirna resep maraca istighfar, resep maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana eusian balik muludan di imah loba nu istighfar, loba nu tadarrus, loba nu maraca sholawat. Amin. Ulah musik bae atuh di imah teh. Imah baheula mah bari reon tuang bale rombeng dicaangan kolentera can aya listrik, tapi nu geus sian imah dan darah ibadah. Malam Jumaah teh rame, imah panggung teh lamun ngaliwat di magrib baca isya aya suara yasin, suara waqiah, suara sholawat, suara tabarok nu dibaraca kudu ari sian imah. Musala reon doang bale rombeng panggung tina bilik tina ruyuk dicangan ku lentera tapi rame malam Jumaah kudu marhaba maca asyraqal baheula mah kitu. Aya speaker ge baheula toa leutik digantungkeun tangkal nangka setrumna make aki nu dicas geuning segi 4 baheula mikna ge lain nu kieu lain baheula mah speaker salon dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet meribaseuh lawon berbagai macam dejigong tertampung tapi rame malam Jumaah baheula mah mushola sederhana ge ya Nabi salam alaika haneuteun kudu marhaba aya masjid bagus-bagus mushola mewah-mewah malam Jumaah susah sepi dari suara marhaba bener muludan unggal tahun tapi taya perubahan kudu aya perubahan. Sok ramekeun ke malam Jumaah loba nu asyraqal nu marhaba tiap imah kadenge sora yasin ayeuna mah lain imah bagus-bagus pamewah-mewah malam Jumaah tengah denge yasin nu kadenge sora juri gaena di sore nepi ka isuk tiap imah beri kadenge imah belah ditu blang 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 plak tung ting tung tung malaikat rahmat kalalabur imah belah ditu malam Jumaah cing RCTI Idol imah belah ditu Indosiar kabul terus kaberkahan sok balik muludan ayah hasil aya tapak
beres buludan khusus di kampung orang di dia tiap imah teu sami teu unggal penting atau saminggu sakali tiap malam Jumat ramekeun ku suara-suara ibadah hayang benang sapana hayang syaratna rajin maraca istighfar rajin maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana bakal menang syafaah saur Kangjeng Nabi umat kaula anu betah diuk di tempat ibadah bala memusala reot oge sederhana bapak-bapak di maghrib nepi ka isya teu balik ibu-ibu teu kaluar ti imahna di kamar bae nungguan isya teh bari wiridan nungguan adzan isya bari tadarrus hebat baheula. Assalamualaikum teh kana tasbih tapi ayeuna ibu-ibu assalamualaikum maghrib kana remote sieun kapiheuan ku anak hancang kumarek berkah tadi imah geus nu areling ka Allah. Masjid mararewah ratusan juta miliaran tapi nunggusiana eueuh teu barataheun diuk di masjid bener tak khawatir cek Nabi dina hiji waktu di akhir zaman masjid ngan ukur ngaranna wungkul tapi sepi dari penghuni. Ayeuna geus kabuktikeun bener teu masjid pamewah-mewah pagede-gede tapi eueuh nu ngeusi lamun geus aya nu kitu geus kajadian kitu maka tereh degeutna kana kiamat. Makana paku-paku dunia geus mulai dicabutan ku Allah. Ieu dunia ibarat bangunan aya pakuna saha ulama. Makana ulama-ulama soleh geus wararafat ayeuna. Ulama sepuh geus teu araraya. Akhir 2020 hampir 100 ulama para habaib wafat. Awal 2002 hiji hampir 100 ulama para habaib wafat. Termasuk ahli Quran Syekh Ali Jabir wafat, termasuk guru orang di Tangerang Banten di Cilongok Al-Maghfurlah Abu Yauji Turutusi ahli thariqah ngantunkeun wafat. Pakuna dunia lamun ibarat bangunan rek di ruang di jero bangunan aya barang mewah barang goreng barang mewah nu diaman-amankeun heula dikaluarkeun barang goreng mah diantepkeun di jero bangunan kadang-kadang digebrugeun jeung berangkal tembokna bener teh. Lamun ibarat kebon jagong arek dipanen eta jagong nu dipetik pangheulana nu bagus-bagus bener teh sabab bisa didahar aya hargaan bisa dijual tapi jagong anu petot teu dipetik-petik acan dialakna mah sakaligus ke dikorek jeung tangkalna diduruk dipeuleum di kebon keneh. Teh ieu urang golongan goreng apa petot apa bagus ieu keun petot oge asal deukeut jeung nu bagus lumayan dihijikeun jadi sayur asem alhamdulillah rumah saurang can bagus tapi keur ngadeuketan kana bagus niatan teh ayeuna tobat ka Gusti Allah. Sadeui cenah nu bakal menang syafaah jalma anu wau ka kaula cek Nabi sok sanajan can panggil tapi wau maksudna kumaha Asep eta jalma-jalma umat akhir zaman resep maca sejarah Nabi baheula mah jadi pelajaran baheula mah urang ke di madrasah pelajaran tarikh Nabi jadi kewajiban geus ditalar baheula mah Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi anu mulia eta mah geus leungit pelajaran gitu bener teh baheula mah jadi pelajaran madrasah urang. Pantas budak ngomongna cinta wungkul tapi wau henteu pantas eueuh bukti tina cinta sabab lamun bukti cinta tina wau heula lamun hayang cinta kudu wau heula moal cinta lamun teu wau sabab kenal dulu baru timbul rasa sayang dan cinta tak kenal maka tak sayang maka tak cinta benar wauhan heula Nabi saha Asep Nabi Muhammad teh jalmi mulia paling sempurna naon ciri kasampurnaan Nabi can lahir ka dunia ngaranna geus terkenal ieu hebatna Rasulullah mana deui tanda kasampurnaan Nabi keur lahir lain daripada yang lain beda jeung urang maksudna kumaha Nabi keur lahir malam Senin keur poek Mekah jadi caang bawa cahaya tina wajahna Nabi sehingga cahaya tembus ka negara Romawi sampai ke negara Syam aya deui moal doang kitu lahir aya deui moal
ngalahirkeun tengah peuting ngadadak cang salalembur aya di moal manggih deui Cikampek Makarawang tibalik tatangga kula Cing Ijah ngalahirkeun tengah peuting keur cang listrik pas pareum eta mah kabalik minan nur ila duluman tina cang jadi poe terus mahulu orok geus nongton bidan geus kolot salaki Cing Ijah gigireun bidan ngabantuan begitu pareum listrik atuh bidan rumpur rampa leungeunana yang hulu orok da poe ngarampak kagigir teuing gek salah nyekek nya bidan kaget salah Cing Ijah ngagoa ya gara-gara pareum listrik hulu orok jadi ngaleutikan atuh salah Cing Ijah gogoakan bu bidan ih geli ya mah lain hulu orok lain nah atuh ceng ieu mah hulu kobra untung si atuh macok bidan mun macok bahaya bareuna kebel tuti mumun mimin uun dengekeun Nopi Ida Rita Susi dengekeun ya ulah liar penting-penting teuing ayeuna mah loba orai laliar sekali macok ngabahayakeun parawan godo erling ieu zaman geus tiguling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang celik model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan sapenting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok kuntuan lamun geus kajadian gitu indung wirang bapak tatangga kiai kabeh kabagian warirang bau tak lamun dihiji mah aya nu zina jadi gerebeg teu diusir maaf 40 suhunan kakulon kawetan kaler kidul kabeh kabagian dosana kabagian dosa tak delingan ku kiai teh kudu nurut masing-masing kiai tah eta nu meunah ngomong gitu kula dosa ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk sateu ngarugikeun batur datang mah bencana kabeh rugi lain siapa itu cilaka batur kababawa cilaka bener tsunami Banten memang jelema dosa wungkul upaya maaf loba santri dijadi korban bener maaf datang mah teguran kabeh kabage naon teh masing-masing kiai coba lamun kiai dendam bagus masing-masing doang nutup-nutup bae ku kiai anu paeh mah tetep nu disiaran kiai bener teh nu ngamandian mayit kiai nu ngaboehan nu nyolatan nu ngagotong goblok merkosa sia atuh kiai ngecapeun sia nu ngagotongnya bapak sia ih karunya kiai kecapean nu ngagotong kiai nyiksa nu ngagali kubur astagfirullah nu dikubur ayo sia ayo hayang kawal hati guru namanya sia ayo sia ngaduakeun guru sia maot awas sia hati-hati sia istighfar sia lamun geus eueuh kiai sanu ngamandian mayit sia kiai mau lawan ka maot karak gering beripu sararea anu pae kiai na gering pan ripuh udah bisa ngamandian kira ku mayit dimandian di lalap kakulah leuh mun anakna sugih jeung anakna daripada baknya abah bau nu ngamandian taikeun kana mobil ka mana steam mayit disetim sakalian giles seseuh hulu mayit alang edan awas butuh ku kiai butuh doakeun sing paranjang umur amin ya Allah ya Rabbal alamin harapan orang terakhir dina ieu peringatan urang sing menang syafaat Kangjeng Nabi aya pengakuan Kangjeng Nabi lain ngan sakade dunia urang ngaku cinta tapi di akhirat menang balasan cinta Kangjeng Nabi Muhammad mudah-mudahan ya manfaatna hampura sabab masih kaya acara di dia ulah kemana-mana terakhir kaya acara terus-terusan mudah-mudahan hampura tikula ia terjadi miskomunikasi sebenarnya nama tapi mudah-mudahan aya dina pangampura Allah kabeh sing paranjang umur sing berkah rezeki anu usaha anu dagang anu karyawan anu ngojek anu nyupiran
sing berkah rizkina jang bakal ibadah atau anu ngalalanggur dulur urang anak minantu incu salaki urang ku barokah ya maulid nabi sing gara-gara mentang usaha anu diberkahkeun ku Allah jang bakal ibadah sakitu bae hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.